loba pun urang rumah tangga sakape sok lude rek minta diserahke tapi na tong aral kawas lain wanita entong sok ngedoja da pupuh eta gogoda. Rek minta diserahkan tapi na tong aral kawas lain wanita entong sok ngedoja da pupu eta gogoda. Sakapeung sok ludeung rek minta diserahkeun tapi na tong aral kawas lain wanita entong sok ngadonjang da pupu eta gogodang.